masih can bisa ngajawab tina. Kunaon angin masih betah di sini tempat iya. Sedangkan angin bisa nyaritakan tempat iya tempat maksiat, tempat na wanita tuna susila. Tapi, nah aja bisa angin ngeragrakin harta kekayaan anu masih kena dicekal salta dipake di pasar akhir. Tina. Memang bikin sopian. Segala kecap anjing ke harti, temus kena hati. Nterik maksa. Nterik mirwisa kasatiap wanita anu mung dipaksa. Tematak jadi bahagia tina. Bertepuk sebelah tangan, tematak jadi mesra. Saatik gede, serajan sopian masih kini kaas budak ngurat, tapi gus berpengalaman masalah cinta. Ya, kumaha? Nyarita? Sok. Ye caisa. Ye caisa. Mangamain deh. Mangamain deh. Bagaimana kumaha? Lamun anjin ngarasa kurang bahagia. Sarta ieu teh tempat pelacuran. Tempat wanita tuna susila kenaon betah jadi Tina kunaon deui sanga jawab Tina ya Sopian Benteng nih saya salah deui ya Ma Harta jeung kekayaan anu dipake ku Tina Harta kekayaan anu dipake ku Tina Kayani, kongkorong, gelang, cincin, giwang, pakaian yang sajabana. Kongkorong, giwang, cincin, pakaian sajabana jeung sajabana terus, kuma. Kabeh teu ngajadikeun beung beurat. Kabeh teu ngajadikeun naon? Beung beurat. Beung beurat terus. Tapi. Tapi, ya waktu geus jam sabaraha. Tapi, ya, akang kanin tadi itu rek loba kaitu ka dieuna. Biasa dah akang mah tarila itu. Tapi kelihatan dia jadi ngawanggong, kuma. Iya persoalanna, cik. Tapi menjadi berat api kungsi ngancam. Api kungsi ngancam lamun tina keluar di tempat dia. Oh, tina, memang lain sakai dua kali kejadian seperti kia. Oke, sok simawana awewe anu seperti anjin alus rupana, alus tangtuna, awewe goreng oge loba. Anu terjerumus kena jalan anu sopa kia, tapi dilantarankan kahijiku kabutuh. Kadua anu asana eueuh pisan pendidikan ti kolotna anu moral mentana bejat hirupna sakamakama ngalajur nafsuna asal jadi duit. Sabenerna pikeun Sopian geus ngarti kana jalan anu sarupa kieu. Ieu teh jalan anu nirica sakuma cek anjeun, jalan anu serong anu henteu dipilido ku Gusti Dumas Suci. Ayeuna lamun anjeun ngabogaan rasa diancam, kunaon teu maksa kaluar? Pae hirup kan ngabela beneran. Pamarentah mual ngantep ka jalma anu bener. Pamarentah mual ngantep ka jalma anu jahat. Pamarentah mual ngahukuman, mual nyiksa, mual ngaganyar angin, mual ganyar dingin sama tekad laku lampah urang kene. Oh beda na Gusti maksud kayak gitu. Allahu Akbar Sopian, syukur mana bisa nyarita gitu. Tayi kongkol mau jadi panggeberat dada. Gelang anu dipake panggeberat kenyataan. Giwang gua anakku kuring bakal diragragen, kuring bakal keluar di tempat dia. Tapi mual bisa, dia. Memang mau bisa. Tanpa pertolongan hiji lalaki anu mempertanggungjawabkeun. Tanpa pertolongan sakali deui. Hiji lalaki anu bisa mempertanggungjawabkeun. Arti? Sopian? Bisa mempertanggungjawabkeun mana? Kumaha? Sopian bisa mempertanggungjawabkeun? Ya. Aku seorang insan hayat. Selalu bersedia apa yang kau minta. Asal masih kene mana ngajuris kadinya? Nggak. Asal pokok utamana sanggup Sopian ngeluarkan anjing di dia. Tapi di mana gisikan luar? Sadia pikir ngahiji ngarumah tangan. Sadia pikir kawin? Tapi Tina boga salaki. Tina boga salaki? Iya. Di mana? Salaki Tina gis hampir setahun puluh balik. Anggap ledis. Dosa. Sebab misalnya ayah pernyataan namun saya pernyataan hitam di atas putih nah tina hati diserahkan atau kumaha karena tina sanggup saat misalnya tina nganhunkan hakikat kagusti saya atlaka anjin
lamun wani ngaluarkeun ti tempat kalawan eueuh mambri naon-naon semuana make mambri diri kehormatan cina. Sanggup? Sanggup. Kesalah? Teu. Sanggup. Make asal seperti tadi? Teu. Ya, Sopian. Ulah bohong. Ulah salah. Tina kaluarkeun di tempat ye pertanggungjawabkeun kana boga tempat sarta kahadean anjin. Bakal disangakeun ka Gusti Rumah Suci anu bakal ngawales. Anu bakal ngawales berlimpah-limpah leuwih ti kitu. Ya. Yeah. Ikhlas. Pian. Ikhlas. Ikhlas nama ngan tadina lamun gitu. Mun kumaha? Nya da ikut ningali geulis netina teh nya eta atuh. Teu bisa diceritakeun ngan ku rumahu dina hate. Sakitu we, Akang mah. Kumaha lamun Akang nyawak gado unggul? Allahu Akbar. Semua nanti kada cabak gado, pacar terhati ge ulah. Ulah satungtung tina masih kene ayat kasebut namoga salaki tina teh yang dicabak batur. Satetes getih tina salamar buuk tina bagja takwa hakikat ka Allah sareng kana jadi salaki. Duh. Lamun awewe kieu kabeh Gusti nu agung karunya ka lalaki nu osok we. Bangsa lapur di wae. Sopian. Bapak kuring haji dah. Komo mana bagi bapak haji? Bapak kuring gak jengahan, pokoknya mah jadi ngadain ceritaan gitu. Oh, asa kolot sorangan tuh teh. Eh, dah si horeng jelema teh ente kabeh, awewe nikah yang gak laki. Ente kabeh, awewe anu mata duitin. Pengen cek lagu baheula tuh. Berbendi meninjau alam sunyi dan tentram angin meniup memanggil aku. Ha, kening kaya itu sama ke. Berbendi sambil riang-riang gembira dengankan hari yang tiada berduka. Lajulah laju, ayo bendiku berlari. Mata duitan. Tekabeh gitu. Malah lamun awe nepi agak sikil kabeh. Waduh, dipuji. Kia kabeh kumaha, Pian? Nya, seperti nak itu. Tapi ku mah rasaan tina. Nanti haya hidup bahagia. Kabeh manusia nikah hayang kana kabahagiaan. Kabeh jelema hayang kana kabungahan jeung kana kabahagiaan memang eta anu dituju. Tapi kabahagiaan anu difrido ku Allah. Kabungahan anu difrido ku mantenna sarta anu bakal ngajadikeun maslahat jeung manfaat. Allahu Akbar. Tinah teh cicing di tempat kieu tapi alus teh kabawakeun. Ngan ukur hayang nawungkul beunghar bungah cara batur. Tapi dacan aya kadar jeung nasibna kapaksa we hirup ieu. Sopian, sakali deui tulungan tina kaluarkeun di tempat ieu. Tina geus mung cicing yang karuk di tempat anu bangsa kieu. Kagambar keneh beungeut nu jadi inung bapak jeung salaki. Can pernah ngalaman senang? Saumur-umur ngalaman senang hirup mah tapi senang hate lain senang bana. Dai senang bana jeung senang kadaharan mah ibarat urang KS nyin imah hargana puluhan juta. Satungtung mah HS urang bisa ningali hadena imah. Empukna tempat sare, ganjalna angel beuncing, di mana geus les mah HS sarua we jeung HS di sisi galengan kerek na mati bra. Memang kitu tina, lamun nyokot hukum hakikat. Memang kitu. Memang pikir Sopian geus pinuh atuh agama mah. Baheula keur ngaraga ku kawate at alam bil madrasatil fala at alam bil madrasatil bil musyadatil ikhwan. Anna at alam bil tarbiyatil sibyan. Semacam di sendiri tak gitu gengsan puguh bisa diteliman ilmu hakikat lamun bener mana Sopian geus pinuhku ilmu cindek nanya napas anu kaluar ke jero di jero dimana cicingna kaluar dimana tempatna. Ah, entang nanya berat-berat nanyakan maharga beas we pangeran ayuna. Lamun tina bisa nanya gitu kagok nanya waktu indung lanyang bapak bujang urang aja di mana. Waktu indung lanyang bapak bujang, urang ayah dina paninggalna panon anu jadi bapak disebut nanak tu gaib. Pinah kena dadak disebut nasir, ngabuni dina dadak disebut rasa. Tidinya antara indung urang jeung bapak urang sare sapat temon nepi kanetes mani. Lamun cek basa kawi nama kama, gening ari kolotnya ah ka anak. Aduh mani montok, aduh mani kaset, aduh mani beunghar, aduh mani capetan sagala mani, da asana ge tina mani. Bener pinter tina, tenepi akang ka anjin. Biasana masa kumaha jangkung ya Kang sono pi wae. Teu nepi imah. Aina abdi rek nanya Kang, asa bungah lamun ajeuna anu ngajakeun agama teh. Kieu Kang, panon poe isuk-isuk di retan, tengah poe manceran di tengah-tengah langit,
pas sore di belah kulon. Tuluy we surup, isuk-isuk saya di wetan deui ka mana jalanna. Tah eta mah Akang sabet kacai teh yo. Eh, Kang kitu geuning. Tuh, geuning tina teh noel ka Akang. Noel geus sanes noel, sono sanes noel bogoh kan. Tapi noel geus noel rasa bunga Akang bagja bisa nyertakeun takwa kana agama pibaturan abdi di dunia jeung di akhirat. Pibaturan abdi kan. Jeung Akang jeung Sofyan. Alah, tenah teh geus haus asa aprok nya salati. Duh, ulah nya teh haus haus nya eta. Di sikap hudang deui anang geus hudang we perasaan Akang bahaya. Ada teh cap hudang rasa Akang ye. Ulah nya teh haus bisi hudang perasaan. Geus ka hudang deui. Tara beurang dibebenyokeun perasaan mah. Alah, baru kumaha. Akang bisa seri. Bogoh kene katina. Teu bogoh ai katina nama, tapi bogoh kana caritana. Bogoh kana pangaweruh jeung elmuna. Bisa ngaluarkeun? Bisa lah ya ngaluarkeun mah. Nya maksudnya ngaluarkeun tina ti dieu. Nya. Tenang. Sok aya tina di sini dieu. Engke Sofyan arek dedehis ka abdi. Tapi Sofyan. Ulah dibejakeun. Cik tina. Bisi kumaha onam? Tanggung jawab Sofyan. Tapi abdi Dong gituan lah. Jadi tahun ni dia kasar ya, teteh. Nyata sok kagudang deh. Sampai calik tentang makan rangga kawan kong lah. Aduh, ampun lah, aku kurayun gitu ya. Masih batal. Sok calik masih batal lah. Sok calik. Tapi kade, Sofyan bohong. Ya. Kade bohong. Bohong. Tuan. Cung. Duh, Gusti, Maha Agung. Moga-moga weh iya. Nu bisa nyelametkeun kuring sing bagja atuh da kuring teh jelema anu takwa pilaku Gusti nu Maha Suci teh tenang tayungan ka manusaan saperti kieu da kuring mah rasaan lain sing aku sorangan lain adigung-adiguna can pernah ngalampahkeun anu teu jujur can pernah migale jalan anu sarau malah mesarat ngaji tertinggalin tutulung kana butuh ari aya mah pakeuna oso katarang kana susah ari aya mah keur kalanganna kuring teh tara petot. Piraku Gusti teh teu masihan. Hartina mah kasalametan ka tina. Mana teuing bapa mah dilemut. Nepi ka kiwari. Jeung lila tina. Kan Sofyan teh can datang. Aya naon, Bi? Sema anu bakal datang ka dieu teh malam Sabtu mah, mawa mobil mah teh naon teh lah. Anu pulas beureum apal teh. Naon teh? Ah, corona naon? Corona panjenten bi. Tah, nya corona. Ai corona mah tina bagian ieu, corona, corona, corolla, koloteun. Teu teh mobil teu rupa rupa. Malam Sabtu urang sing bisa ngarehna, sing bisa merayuna, hasilna 70% keur pilah. 20% ka api, 10% ka bibi. Sakitu bibi mah teu ngarep kunaon-naon 10% we. Teu naon bi. Tina mah turut wae kana kacapi bi. Nya turut wae tumut satia simpati tapi tiap-tiap sok aya kejadian wae. Anu balik teh sumeuhah rumahku paribasa nyebutkeun hanas duit kaluar sagala rupa. Naon sih anu terjadi? Demi Allah demi Rasulullah. Abdi can pernah nguciwakeun setiap aya tamu ka dieu. Nya tapi kade. Sakitu we. Ngerti nanang. Ari tadi tang ngucap sokan ka di ka mana? Sopian nembe teh bade ka api. Tapi, kenaun, pek sing tenang, tule eteun geus aya gi apel, anggur, cau, kopi susu, susu kopi, coklat, jasa jabana. Pek, dikatuh lah ya. Mangga bi. Pek. Thank you.
Sofyan. Yang gerang ngedenge tina mah. Alhamdulillah. Kalauan pidu kasadaran jeung kasabaran anak api. Lamun percaya, eueuh deui cara jeung jalan anu pangkadek-kadekna. Sabenerna bieu Sofyan teh ngabohong. Anu maksudna tina bakal dikawin ku akang. Bakal jadikeun tiba turun hirup, keur nyekel ka dari laki labi ngasta rumah tangga. Keur nyieun rumah tangga anu harmonis. Padahal dina kanyataan mah tina teh encan pugu bersedia pikeun dikawin ku akang Sofyan. Sofyan. Tim. Perkara pertikahan mah teu bisa. Ya. Teu bisa nangtukeun kumaha bae bengsna. Ayo kaluar, bawa pakeanana. Da teu boga pakeanana bareng ganti deui pakean asal. Sok turun geus. Tina kudu bebeja kana ka bibi. Ngalobakeun carita, geus ditutup. Cepet. Malah urang ka jalan tukang. Kan naon kitu dituna? Gampang, taksi loba, beca loba. Lah, ari nyebut taksi-taksi teh suka sakat pribadi sorangan lamun cicing di dieu lila. Moal, moal, pake kabur. Ayo, maksudnya taksi mobil urang salah duga. Sok. Ya tinggalkeun di dieu. Tinggalkeun di kunci. Yup. Sok nyekelan. Tidak dicekel akang. Tidak naon. Ikhlas, ridho, keur korban merdeka. Yuk. Kamana jalanan? Ka dieu. Aduh, tinggali alam dunia teh tapi kacang patang narawangan kieu, Kang. Komo lamun sailana tindak ngahiji jeung akang ka cideuting Bangjan. Teu bisa nangtukeun da tina boga salaki. Malah kaasup dosa ayeuna geus bisa paantel pantangan jeung akang pribadi. Tapi ieu teh itung-itung abdi nebus jasa, nebus kahormatan akang anu geus ngaluarkeun tina gegeuleuh. Ngaluarkeun tina cangkraman sifat angkara murka, sifat manusia anu narima karena nafsu-nafsu. Geus bisa ngahandang. Ya Allah, ya Gusti. Geus tong dikirim bae leumpang Gusti Tajong. Sok nuturkeun akang. Ka mana dia? Ke urang nengon lah taksina. Ah, taksi ni taksi deuli. Moal lain taksi ieu. Yuk. Capek. Karena beca. Namun karena beca amirin api tengah rendeng cik akang. Tidak nau. Lah, ari ayam api ongkos kena dua we becana kan. Api na becana tukang, akang na becana hare. Sahan teu na bisa patepung. Bisi kumaha bae da abdi ge bisa ngaku ari hate masarua manusia teh ngabogaan kahayang jeung piharep. Kahayang anu bakal ngajadi nafsu leuheung bisa ngadalian jeung nahan. Na kumaha lamun teu bisa ngadalian jeung nahan. Ya ari mung mah atuh rerenengan jeung akang. Tina naon sajen bari jeung leumpang ge. Asal bajan hate anjeun. Samajan urang ngarending paanteleungeun ulah asupkeun hate hakikat pangarsana Gusti anu bakal nyaksian kana babeneran antara akang jeung anjeun. Ya syukur ari kitu mah berarti akang teh sarua asup ka jalma takwa. Abdi mah jejerita hate mah Kang kokosodan ngadoakeun supaya akang teh ditarima ku Gusti rumah suci di mana maot amal nu saleh kelawan sing bisa diwales kahadean akang jasa-jasa nu dilampahkeun ka abdi. Kekeke. Abdi ruas. Itu siga Kang Sarip. Sarip mana? Abdi teh lieur atawa nya itu teh salaki abdi nu datang ka dieu. Oh, anu pernah diomongkeun salah ieu teh sangaranna. Sarip. Sarip. Mana? Mana ayeuna? Itu jiga ka dieu, beda kalangkang jeung gegag leumpangna da wawuh leumpangna sari tengeng. Jeung sukuna dikareupkeun ari make sapatu teh matak sok piak tukang nawunggul. Da anu hareupna dijodangkeun. Nya, nya siga nama Kang Sarip. Tu geuning ka dieu nyampeurkeun. Kang Sarip. Tina. Aduh, hampura akang Tina. Kang Sarip. Tina, cipanon mah moal elas jeung paedahna jeung era urang teh kudu pakeukeup-keukeup. Aduh hareupan di tengah pasar mah. Sok kasih jiheula. Yisah lalaki. Ieu anu geus ngabela abdi sarta geus nyalametkeun, tapi akang ulah timuruan naon-naon. Ulah boga sangka jeung boga naon-naon. Gusti anu maha suci marengan abdi. Sakumaha sumpah abdi baheula pangbagja bagiana manusia di mana takwa ka Gusti. Sieun ku Gusti. Sieun ku maha kawasa ceuna sieun teh daek ngalakonan kana papagon jeung parentahna. Daek kajauhan segahna ku jalan ku maha abdi teu kagoda. Ku jalan ku maha abdi istuning. Satya kalawan babakti ka akang ka mana wae atuh akang teu nepi ka poho. Tina hampura. Geleserna leungeun akang nu kenca jeung katuhu dina tongong anjeun. Sarua jeung geleserna hate. Abdi ge kitu geleserna hate teh beda cara geleserna pipi akang anu andek kana punuk abdi. Ari kuring geleser naon ieu nangtung di dieu. Kang Sofyan. Kang Sari, tah ieu Sofyan anu geus ngabela ka abdi. Sarta abdi teu bisa ngariwayatkeun naon pangna abdi kajadian kieu. Tapi muga Kang sih percaya. Akang percaya tina. Serajan anjeun aya di tempat mana oge. Serajan anjeun jauh alang jeung akang, moal kudu ngalampahkeun hal-hal anu teu munasabah.
naon sababna. Urang geus pada-pada ngabogaan pamikiran anu panjang. Urang geus pada-pada ingat sarta eling kana pae. Geus nyaho kana hartina takwa. Sieun aku Gusti bakal ngalaksanakeun papanggon jeung paretahna. Saha ngaranna ieu teh? Ibe Sopian. Napakeun Abi Sopian. Sari. Sari ulah boga sangkaan jeung dugaan naon-naon. Kuring seja ibadah. Ngaran ibadah teh lain kudu salat jeung ngaji unggul. Tapi cara nyelametkeun jelema anu aya dina geugeuleuh. Sebenerna pamajikan anjeun teh aya hiji-hiji tempat anu matak pika cuaweun. Anu matak pika ijidin sarta tempat anu dicegah ku agama papokona. Tapi alhamdulillah nepi ka peuyeuh. Kukuring bisa diselametkeun sarta keluarga. Tina, keulah sari. Pedah kuring nyaritakeun yen tina aya di tempat geugeuleuh ulah salah. Lamun anjeun tadi bisa nyaritakeun percaya ka tina sabab moal aya pangbagja-bagja na manusia anu anu takwa ka Gusti. Seperti halnya tina. Salila tina aya di tempat eta kuring bisa nyaksian. Hakikatna Gusti anu suci bumi jeung langit. Encan pernah tina ngalaku lampah ka anu nirja. Eta mah beunang disebutkeun ngan ukur. Milu sari, milu cicing, perkara karugian-karugian anu boga tempat. Alhamdulillah, saeutik demi saeutik ku kuring geus ganti. Kuring teu ngarepkeun naon-naon ka tina. Sumpah demi Allah, teu sumpah. Kuring teu ngarepkeun atawa mamri segala macam persoalan. Angin anu dipamri sakumaha kecapna tina. Muga-muga kahadean kuring teh sing dibales ku Gusti nu Maha Suci. Sing dibales ku Gusti anu murbawi sesa anu sifat welas asih. Teu eueun mantenna mah. Da sifat murbing alam jeung sifat murbawi sesa. Kang Sari. Akan tina perkara ieu akan teu jadi pikiran naon-naon. Sing percaya ka tina. Salila ditinggalkeun sataun leuwi, lamun tina ngajalankeun hal anu serong. Namun tina kudu ngajalankeun teh satia teu simpati ka salaki menta hancur awak tong ditarima iman Islam ku Gusti. Tina henteu sumpah. Sumpah lain aku dina bibir tembus kana sejantung, lantis kana hati, sumaramah kana maya. Sumawana Kang Sari make boga pikiran yen abdi teh geus pernah ngalampahkeun. Tina, kampura. Sabalikna akang anu ngabogaan dosa. Sabalikna akang anu lurjit. Henteu sakuduna hiji tangtung lalaki anu ngabogaan teu batana. Ngalurjeunkeun ka pamajikanana anu salila lain sakeudeung satang. Anjir init abdi ini tinemur maksudna yang jadi salaki. Teh kudu diwayatkeun panjangna abdi tepung jeung hiji. Tantungan awe anu geus kolot. Meh abdi teh kabarus ka bandang dijeremus kana jalan katunggalan jeung kasangsaraan. Tapi alhamdulillah Gusti anu Maha Suci nang tayungan. Ngucurkeun rahmat sorang salamna kana kalakuan abdi abdi henteu nirja. Abdi wantun disumpah bisi akang kurang kena percaya. Akang percaya. Sopian, sari. Berat nyuhun berat nanggung berat nari makinan. Sarwa urang pada-pada lelaki. Sarwa urang pada-pada tangtungan pribadi lelaki anu ngabogaan panjang pikiran. Amal jeung ibadah anjeun anu pernah dipigawe sarta pernah dijalankeun ka pamajikan kuring tina. Moga-moga Gusti anu Maha Suci bakal nibankeun kuringnya. Gusti anu Maha Suci bakal ngawales kana kahadean anjeun sarta mudah-mudahan dina hiji waktu. Anjeun sing aya wawales sing papanggih jeung kasenangan. Kecap kasenangan jauh balahi para rezeki aya dina panang tayungan Gusti anu Maha Suci. Ayeuna kuring permisi. Ngan ukur nepi ka dinya tugas kuring teh pilihan. Sakali deui kuring teu mamri. Sopian, sabaraha anu perlu diganti karugian-karugian tina? Kuring teu ngarepkeun kana ganti. Sakumaha anu dikecapkeun ku tina ku anjeun oge? Yen kuring ngarepkeunana eueuh deui, mudah-mudahan Gusti sing limpahkeun segala rahmat salam-salamna. Sing ngarempahkeun kana rezeki tilu tikal atawa berlimpah-limpah nepi tikina. Tina teu bisa ngareka basa. Angin ngan ukur bisa nyaritakeun berat nyuhun berat nanggung berat narima keunana. Karena jasa Kang Sopian anu pernah geus dilimpahkeun, mudah-mudahan Gusti anu Maha Suci tiasa ngawales. Tina naon tina. Geus jadi kewajiban setiap makhluk tutulung kanu butuh, tatalang kanu susah. Akan hampura. Sami-sami. Kang Sari. Sopian. Sakali deui. Akan ngaturkeun nuhun. Sami-sami Kang Sari. Mudah-mudahan ulah aya timur naon-naon. Caang Padang Narawangan, caang bulan tanggal 14. Balungbang Timur, Jilan Gede, Sasapuan, serta Ginanjar Kabujingan. Kasugi para mitra pamirsa sadaya, parantos numay kapihatur sandiwara Sunda Tunggal dina carios takwa anu mababagja. Wilujeng paanggang parmios.